Abi resep pisan kena demokrasi. Tapi kuring anu saukur budak. Kuring teka tingali siga prajurit. Sumawana pahlawan anu gagah. Abdi tetiasa asup panakoran. Rupina oge henteu dipike terang ku seueur jalmi perjuangan kuring dugi ka RT hiji di mana kuring cicing. Demokrasi di tempat alit ieu saya pisan. Sadayana warga nafsirkeun sareng ngalaksanakeun demokrasi tanpa paksaan ti mana oge. Nalika aya jalma anu anti demokrasi di daerah alit ieu, warga bakal naros ka kuring pikeun mereskeunnan dina semangat karapihan. Laras aranjeuna hormat ka kuring salaku pemimpin demokrasi. Upami kuring sanggup, kuring tiasa migeukeun aranjeuna upami aya anu prihatin ngeunaan demokrasi. Tapi kanggo naon? Di dieu di RT hiji demokrasi parantos ngalir kalayan saya pisan. Sadayana ngabela demokrasi secara ngahiji jeung sareng kasadaran jalira. Upami wae sadaya daerah